Heula aing bingung. Heueuh tadi sebelum. Urang kan tadi balik di Kuningan sholat di jalan. Di perjalanan Mang Cabes. Heueuh maksud teh di perjalanan balik di Kuningan sholat Jumat di Masjid Cikijing. Eta maneh tadi ngasupan kana kotak amal cancel 200.000. Luar biasa. Gede amalna maneh masih sebut. Heeh. Kudu kitu jadi jalma mah. Ya nah, ada lain duit uing eta mah. Lain duit maneh sebut. Terus duit saha? Tadi diasupkeun ku maneh 200.000. Duit Mang James, murah tina pesak Mang James. Wah, aing teh dibikeun ka Mang James. Nah, ku Mang James kalah di kana kencerengkeun. Eh sok raraso. Berarti dibikin ka aing teh duit aing. Ya heeh. 200.000. Heeh. Diasupkeun kana kencreng ku aing. Heeh. Assalamualaikum. Ah, rek ka mana Mang James? Aing rek ka Cikijing, ka masjid desa nah. Urusan aing. Tenang, tenang.